Kajian Alfiyah Ibnu Malik halaman 149, bab mala yansharif, bait ke 649. Bismillahirrahmanirrahim. As-sarfu tanwinun atamu bayina ma'nan bihi yakunul ismu amkana fa alifuta si mutlaqan mana sarfal ladzi hawahu kaifa mawaqa wa zaidan fa'lana fi wasfi salim ayyurabi tanisin khutim wa wasfun asliyun wa waznu af'ala nu'atanisin bitakal ashala wa algiyanna aridol wasfiya ka arba'in wa aridol ismiya adhamul qaidu likanihi wudi' fil asli wasfanin sirafuhumuni wa ajdalun wa akhyalun wa af'a sufatun wa qadiyanal man'a wa man'u adlin ma'a wasfin mu'tabar fil abdi masna sulasa wa ukhar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma la yansharif ari ma eta ngajelaskeun perkara la yansharif anu teu narima tanwin ieu ma. Bab menjelaskan yang tidak menerima tanwin atau dengan sebutan lain disebutna isim ghair munsharif. Patokan isim ghair munsharif menurut Jurmiyah kumaha? Patokan ghair munsharif kulus min asbahal fi'la fi'illaten far'iyaten tarji'u ihdahuma illal lafzi wal ukhra ilal mana o illatin wahidatin taqumu maqama illataheni. Patokan ghair munsharif sakur isimnya rupaan kana fi'il dina pada ngabogaan elat dua anu balik saijin. Boleh ulangi? Anu dahan dua nana balik salah sahijina kana lapad hiji deui balikna kana maknana atawana elati nunyi cinganna tempatna dina tempat elat dua tetep ghair munsharif. Urayana ari isim ghair munsharif teh nyaeta kullus min sakur kalimat isim asbahal fi'la menyerupai kalimat fi'il. Coba ari kalimat fi'il hukumna kumaha? Sok kasroh tara fi'il mah hukumna aya dua, hiji tara kasroh, dua tara
Naon sababna? Sabab ningali segi lapan sabab istiqo. Kasra istiqra kunaon? Menang nyitak tina kalimat sejen ari fiil menang nyitak naon? Menurut ulama Basro adalah tina masdar. Sing apalna masdar atau apalna fi'il madi ditinjau segi lapan. Nah segi manana? Segi lafad. Kadua segi makna fi'il teh nyaeta naon? Iftiqor. Ari iftiqor hartosna butuh. Bisa teh pekerjaan tanpa mengerjakan? Teu bisa. Selawasna fi'il mah butuh karena aya nafa'il. Maka segi makna berarti mengandung makna iftiqor. Berarti pertanyaan, fi'il talakaso jeung tara tanwin teh aya sabaraha sabab? Aya dua sabab. Hiji ditinjau tina segi lapad kepada istiqor, berarti pamustakan. Ari pamustakan mah cabang. Berarti al mustaku far'un min mustaq minhu sareng. Ari kalimat nu dicitak cabang panyitakanana. Tegasna fi'il cabang tina masdar. Kadua segi makna iftiqor. Berarti ari fi'il mah muftakir, membutuhkan. Membutuhkan kana naon? Kana fa'il. Berarti fa'il mah muftaqor minhu, yang dibutuhkannya. Naon yang muftaqor minhu teh? Yang dibutuhkannya. Al muftakir far'un min muftaqor minhu. Sareng? Al muftakir far'un muftaqir minhu. Jadi nyerupaan kana fi'il dina pada ngabogaan dua elat. Elatna naon? Sebab. Tadi sebab segi naon? Lapan. Kadua segi makna. Tadi simkeun musharif gengke ek dibahas dua elat eta. Pariyata ini anu cabang dua nana. Tadi istiqoq parun minal naon? Mustaq parun cabang min mustaq minhu. Lamun iftiqor naon tadi? Al muftaqiru far'un min muftaqor, yang dibutuhkan minhu. Baca kumaha? Al muftaqir far'un min muftaqor minhu, cabangnya. Tah, engke da simkul musyarik cabang-cabangnya. Tarji'u ihdahuma, kembali salah satunya kepada lapad, wal ukhra sebab yang lainnya ilal makna, kembali karena makna. Illatin wahidah, atau elatnya satu, taqumu maqama illatain, tapi seolah-olah dua sebab. Lebih jelasnya kita ikuti penjelasan dari musannif. As-sarfu tanwinun ata mubayina ma'nan bihi yakunul ismul amkana, yang disebut sorof tanwin yang menjelaskan makna yang dengannya isim disebutkan. As-sorfu ari ngaran sorfu, tanwinun eta tanwin, ata anu datang ieu tanwin mubayyinan bari anu ngajelaskeun maknan kana makna, bihi anu ku ieu tanwin yakunu kabuktian non al ismu kalimat isim amkana eta jadi amkan, leuwih ngongangkeun, leuwih memungkinkan. Kesimpulan, ari sorfu hartosna teh tanwin, maka lamun isim nusok narima tanwin disebutna munsorif, nutara narima tanwin disebutna goer munsorif, koma
eta tanwin ngandung harti bahwa eta kalimat isim bisa disebut mutamakin amkan. Para pelajar, sebelum menguraikan materi definisi isim ghair munsharif, orang pendekatan isim ghair munsharif secara lapan. Ari goer isim goer munsharif. Kata munsharif diambil delapan sorfu. Naon artinya sorfu? Tanwin. Nah, jadi isim ghair munsharif itu artinya isim nu teu narima tanwin. Berarti pertanyaan hari isim ghair munsharif kalimat naon? Isimnya. Jadi kieu ceritana teh. Isim teh memiliki karakter tersendiri. Fiil ngabogaan tersendiri, huruf ngabogaan tersendiri. Cing ari hukumna huruf kumaha? Mu'rab mabni. Wa kullu harfin mustahiqun lil bina wal aslu fil mabni ayu sakana. Mabninya kari-kari aya isim anu nyarupaan kana harap, maka eta isim teh jadi be harap naon cing? Mabni. Naon selage? Mabni. Lamun isim nyarupaan kana harap jadi be disebutna kumaha? Mabni. Wa murabul asma'i masalima min sabahil harfi ka ardin wasuma. Tuh. Berarti lamun isim terbagi dua, aya isim mu'rab, aya isim mabni. Mu'rab kumaha? Salamet tina nyarupaan harap. Ari mabni mah nyarupaan kana harap. Jadi tidak boleh isim begitu. Teu bisa teu meunang nyarupaan kana harap da bisi mabni. Jadi isim mah kuduna isim maka di baris pertama boleh dilihat al ismu in asbahal harfa sumia mabnian. Kalimat isim jika merupai harap disebutna mabni. Tak istilah mabni teh ini mah diganti ditambahan. Boleh atau goer mutamakin. Naon sebatna? Goer mutamakin. Memungkinkan. Cing maksud teu memungkinkan naon dari mabni? Isim mabni disebutna goer mutamakin, artinya teu memungkinkan. Teu memungkinkan naon? Mabni. Teu memungkinkan berubah. Bisa berubah tungtung moal. Moal da kalimat mabni mah luzum wakil kalimi ala halatin wahidah, tetapna tungtung kalimat dina keadaan yang satu. Kadua mu'rab, ari mu'rab mah berarti piceun kata goerna. Berarti naon ngaranna? Mutamakin. Artina naon mutamakin? Memungkinkan. Memungkinkan naon? Memungkinkan berubah-ubah. Selesai tah mu'rab jeung mabni. Nah kalimat mu'rab di ayat ini kabagi dua. Kumaha kabagi dua na kan tadi teh isim teh hiji jangan menyerupai harap da bisi mabni. Kadi-kadi henteu jarupaan kana huruf, ngan kalah jarupaan kana fiil. Jarupaan kana naon? Kana fiil. Maka lamun jarupaan kana fiil disebutna isim ghair munsharif. Lamun teu menyerupaan disebutna munsharif. So ketambahan lamun isim ghair munsharif disebutna ghair amkan. Naon sebatna? Ghair amkan. Maka kapayuna deui sumal mu'rabu ala kismaini ahaduhuma ma asbahal fi'la yusamma ghair munsharif wa mutamakin ghair amkan jeung mutamakin ghair amkan. Naon sebatna?
mutamakin goer amkan. Kata mutamakin menang ngambil tidak bieu goer amkana isim goer munsharif. Ulangi, mutamakin mah menandakan kana naon mu'rab, goer amkan mah istilah teu naon eta teu narima tanwin. Anu kadua munsharif, lamun tadi isim goer munsharif mah goer amkan berarti ieu naon amkan, berarti kumaha dipanjangkeun jeung ieu mutamakin amkan. Sabala udah artikeun naon mutamakin artinya naon memungkinkan. Memungkinkan naon memungkinkan naon berubah-ubah. Lamun amkan artinya naon lebih memungkinkan lagi. Lebih memungkinkan naon lebih memungkinkan make tanwin, lebih mungkin pakai tanwin. Ulangi, isim goer munsharif disebut naon mutamakin goer amkan. Lamun diartikeun berarti kumaha kalimat isim memungkinkan berubah-berubah goer amkan ngan teu memungkinkan ditanwinan. Kadua isim munsharif berarti kumaha disebutna mutamakin amkan. Mutamakin maksudna eta isim memungkinkan berubah-ubah amkan dan lebih memungkinkan lagi make tanwin. Zaidun mutamakin goer amkan mutamakin amkan. Jadi ulah kata goernya nu normal mah nu teu nyarupa isim jeung fiil mah ulah mangge kata goer kedua-duanya di depan dan di belakangnya. Ahmadu jaa Ahmadu ra'aitu Ahmada marartu bi Ahmada. Mutamakin goer mutamakin Ahmadu Ahmada mutamakin berubah-ubah. Jaa Ahmadu ra'aitu Ahmada memungkinkan dari tanwinan ente berarti goer amkan. Jadi kata mutamakin mah menunjukkan kalimat mu'rab, lamun nu mabdinan disebut naon goer mutamakin. Kata goer amkan jang julukan karena isim goer munsharif, lamun anu amkana jang munsharif. Maka jelasnya hikmah daripada tanwin teh ata mubayyinan menjelaskan eta tanwin maknan kana suatu hakikat makna. Yakunul ismu bihi amkana, dengan adanya tanwin eta isim layak disebutkan amkan. Lamun anu teu layak disebutkan teu make tanwin teu layak disebutkan amkan, berarti goer amkan. Ulangi, lamun isim make tanwin munsharif layak disebutkan amkan. Jadi naon atuh mutamakin amkan. Jaa Zaidun ra'aitu Zaidan marartu bi Zaidin. Tapi kalau kalimat isim tersebut tidak memungkinkan make tanwin berarti tidak layak disebutkan amkan atau jadi goer amkan. Itulah istilah baru antara mutamakin goer mutamakin, mutamakin amkan dan goer mutamakin amkan. Sebelum dilanjut kita membahas heula tentang masalah goer munsharif. Di paling bawah sebelum nadoman disarah dua baris, wa inna ma yumna'ul ismu minas sarfi iza wujida fiha illatani min ilali tis'in aw wahidatun minha. Isim goer munsharif, kalimat isim jadi isim goer munsharif lamun ngabogaan dua elat. Sareng isim goer munsharif, kalimat isim dan goer munsharif lamun ngabogaan
Jadi isim ghair munsharif teh kalimat isim anu terdapat dua elat. Elat teh naon hartosna? Dua sebab. Min ilalitis'in dari elat-elat nu salapan. Taya ek diterangkeun elat nu salapan. Mana nu salapan teh? Di bawah ayeunanya. Wahidatun minha taqumu maqamal illataini. Atawa satu elat ngan meskipun elatnya satu tapi seolah-olah kayak elat dua. Mana anu salapan teh? Diambil dari bada bahar basit. Cirian baharna bahar basit. Wad mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun adlun wa waspun wa ta'nisun wa ma'rifatun wa ujmatun summa jam'un summa tarkibun. Adlun kahiji adal. Cirian cabang ma'dul anhu. Pamindahan cabang tina anu dipindahan nana. Wawaspun sareng kadua sip waspiyah sifat. Cirian cabang mausub. Wa ta'nitsun sareng katilu ta'nis muannas. Cirian cabang muzakkar. Wa ma'rifatun sareng kaopat ma'rifat. Maksudna mah alamiah ngarannya. Jujur mah mengaran alamiah. Cirian cabang nakirah. Wa ujmatun sareng kalima bahasa ajam cabang arabiyah. Summa jam'un tuluy kalimat jama' cirian cabang tina wahid far'un anil wahid cabang tina hiji nya tina mufrad. 7 summa tarkibun tuluy tarkib cabang anil ifrad cabang tina mufrad anil ifrad bahasana atawa min adamit tarkib. Berarti maksud tarkibnya tarkib apa? Tarkib majzi engke ayanya. Wan nunu zaidatun min qabliha alifun wa waznu fi'lin wa hadal qalu takribun. Wa nunu sareng nun zaidatun anu panambah min qabliha eta tetep tina samemehna nun zaidah alifun ari aya alif. Berarti maksudna kadelapan adalah ziyadah alif nun. Cirian cabang tina mazid alaih far'un anil mazidi alaih. Panambah cabang tina anu ditambahanana. Wa waznu fi'lin sarang wajan fi'il kasalapan. Wajan fi'il cabang far'un an waznil ismi tina cabang isim. Wa hadzal qaulu jeung ari ieu caritaan takribun eta ngadeukeutkeun. Jadi simpulna elat isim ghair munsharif moal lepas tina anu salapan ieu. Berarti anu salapan ieu mah aya penggabungan. Maka kapungkul lamun keur dina jurumnya disebutkeun bahan isim ghair munsharif aya sabaraha? Aya 4 hiji alamiah 2 wasfiyah. Tah lamun alamiah jeung wasfiyah mah pasti aya unsur nu salapan ieu. Aya naon cenah ge? Aya unsur nu salapan. Ari ngaran kembalina kana lapan kana makna.
Iya mah ditinggali tina segi makna katinggalina hayang apal ngaran mah tingali manana ditelaah ari sifat ditinggali tina segi naon segi makna atuh memerlukan elat-elat yang lainna anu kembali kana lafaz maka pilihan tina salapan ieu pilih engke diterangkeun masing-masing kadua wasfiyah ditinggali segi makna maka kudu dibarengan aya elat anu naon kembali kana segi lafaz engke ambil tinu salapan naon bae wasfiyah jadi isim ghair munsharif sebetulnya mah teu kabahasnya nu elat hiji nu elat hiji mah aya dua nyaeta naon alif ta'nis kadua segat muntahal jumu urang mulai satu persatu jadi simpulna bahan isim ghair munsharif aya opat hiji alamiah babarengan jeung nu mana bae engke dua wasfiyah babarengan jeung nu mana bae engke tilu alif ta'nis teu kudu aya barengna ieu mah elat hiji kaya elat dua kadua segat muntahal jumu teu kudu aya barengna elat teh hiji alif ta'nis berarti tuduh moal sunggulnya segat muntahal jumu berarti elatna hiji karena jumu na wungkul jamak cing tadi ari ta'nis parul tina naon ta'nis mudakar tuh jumu parun tina jamak anil ifrad tuh jadi pasti aya cabang-cabangna da ge isim ghair munsharif kumaha pas isim ghair munsharif tadi gini par'i yataini bari bersifat cabang duanana kita mulai penjelasan satu persatu engke dimasukkan karena konsep elat nu salapan ieu fa'alifut tanisi mutlaqan mana sarfal ladzi hawahu kaifa ma waqa maka alif ta'nis mutlak itu mencegah sorobnya isim yang mencakupnya tak salah fa'alifut tanisi maka alif ta'nis mutlakon barina anu mutlak mana'a eta nyegah ieu alif ta'nis sorpal ladzi kana nanwinan kalimat isim hawa anu ngurung ieu ladzi hu kana ieu alif kaifama waqa'a barina kumaha bae kabuktian itu ladzi kesimpulan alif ta'nis jadi isim ghair munsharif teu kudu babarengan jeung anu sejen sabab elat hiji kaya elat dua segi lapad aya alifan segi makna tuduh kana muannas para pelajar mulai menjelaskan tentang isim ghair munsharif kahiji isim ghair munsharif adalah naon alif ta'nis berarti lamun diruntun tadi mah sebetulnya nomor 3 nya alif ta'nis hayang jadi isim ghair munsharif teh teu kudu babarengan jeung anu sejen nanti kita buktikan kumaha cing waktu ngaji kita jurmiyah alif ta'nis kabagi 2 hiji alif ta'nis maksurah definisina kullu alifin zaidatin laisa ba'daha hamzatun sakur alif panambah setelah eta alif teh teu aya hamzahan tingali hubla aya lapad hubla harta sanaon anu hamil ari nu hamil pameget istri tah ciri muannasna kunaon tah ku alif aya alifan teh ditungtung aya jadi ternyata ayanya ciri muannas kunaon ku alif engke aya khusus bab di depan at-ta'nis bab yang menunjukkan kana muannas
alamatu tanisi taun au alif wa fi asamin qadarul takal katif. Jadi sok aya ciri muannas teh ku ta atau ku alif. Lapad hubla muannas na kunaon tah ku alif. Alif disebut alif naon maksuro setelah alif teh daya hamjahan. Kadua au mamdudah atau alif mamdudah definisina kumaha sareng kullu alifin zaidatin ba'daha hamzatun. Artosna sakur-sakur alif panambah setelah alif panambah aya hamzahan. Hamra'u aya alif setelah alif aya hamzah berarti eta mah alif mamdudah. Cing pertanyaan hamra'u isim guar munsharif teu? Isim guar munsharif non elatna alif ta'nis. Alif ta'nis jadi isim guar munsharif kudu babarengan jeung sejen teu kudu. Soalna tingali geus ngabogaan dua elat. Lapad hamro tingali segi lapad aya naonan aya alif. Kadua segi makna tuduh naon eta naon muannas. Cek tadi tidak elatu salapan ayat teu kana muannas. Adlun wawas pun wata nisun tamanas. Taknis teh cabang tina naon? Cabang tina mudzakkar. Ali kalimat asalna mudzakkar heula muannas heula. Nasirun kakana muannaskeun nasiratun. Pertanyaanna perkiraan heula keneh nasirun heula keneh nasiratun? Nasirun. Cirina ari nu asli mah can aya penambahan. Lamun geus aya penambahan berarti tamu geus naon? Teu asli deui ari aya penambahan. Geus aya penambahan. Jeung deui panggalana lahir ge pamegat istri. Pamegat nyaeta Nabi Adam alaihis salam. Berarti pamegat. Itulah alif tanis teu kudu. Segi makna menunjukkan muannas teu? Menunjukkan muannas kan ke dipayun teh tadi alamatu ta'nisi ta'un au alif. Ciri muannas mah ta atau alif. Eta kahiji. Lanjut. Wa zaida falana fi wasfi salim min ayyura bita itanisin khutim. Wa zaida falana eta teh ngajadikeun ataf cirian ataf kana domir mustatir lapad manaa. Wa zaida falana sareng kacegah tanwin tina dua panambah dina wajan fa'alana fi wasfin dina wasfiyah salima anu salamet ieu wasfin min ayyura tina yeun dikanyahokeun itu wasfin bita itanisin ku ta ta'nis khutima anu ditungtungan itu wasfin. Ulangi wa zaida fa'alana sareng kacegah tina tanwin dua panambah nu aya dina wazan fa'alana fi wasfin dina wasfiyah salimanu salamet itu wasfin min ayyura tina kan dikanyahokeun itu wasfin bita itanisin ku tatanis khutiman ditungtungan itu wasfiyah. Kesimpulan menjelaskan tentang isim ghair munsharif tadi judulnya. Rincian isim ghair munsharif. 1 alif ta'nis tadi. 2 ziyadah alif nun babarengan jeung wasfiyah. Bari eta ziyadah alif nun teu make ta dina dimuannaskeunana. Contoh wajan fa'lanu lapad sakronu muannasna jadi sakro. Para pelajar netelakeun tentang perincian isim ghair munsharif dina ibad alfiyah wa zaida fa'lana fi wasfi salim. Berarti lamun ningali kali isim ghair munsharif alamiah wasfiyah kalabatna
waspia kudu babarengan sareng naon ziyadah alif nun sok tambahan atuh hiji ziyadah alif nun dina wajan fa'lana tingali wajan fa'lana bayi dengan syarat kudu kumaha cenah ge wajan fa'lanana lamun muannas ulah make ta lain ku kan biasana malam disimpel mah kitu fa'ilun muannaskeun jadi fa'ilatun sakronatu tah teu kitu lamun teu kitu ngaranna isim ghair munsharif contoh atuh di baris kedua sakronu anu weureu dua atsanu anu haus tilu ghadbanu anu ambek isim ghair munsharif teh eta isim ghair munsharif cing anu weureu sifat teh nari kitu anu haus sifat teh anu ambek kadua babarengan teh jeung wajan fa'lan atau ziyadah alif nun babarengan katilu syaratna keur muannasna ulah make ta maka tingali keur muannasna jadi naon ta di baris keopat aya taqulu imro'atan maka kamu mengucapkan ngelapad-lapad anu bieu ketika dimuannaskan maksudna imro'atan teh atsanu jadi atsa aya ta'an teu tah aya ghadbanu jadi ghadba mana lapad sakronu sebelumna aya wa inna ma taqulu sakro tuh pertanyaan lapad sakronu keur muannas make ta teu henteu berarti ieu terpenuhi syaratna matak simpulna lapad sakronu isim ghair munsharif emang sok aya kitu anu muannasna ku ditambahan ta wungkul tina wajan fa'lanuna aya sok di baris kedua terakhir aya lapad rajulun saepanun naon lapadna rajulun saepanun hartosna lalaki anu jangkung saepan teh hartosna jangkung ta biasana mah lapad saepan mah lamun keur muannasna ku tambahan pa ku ditambahan ta so saepanu jadi saepanatun maka di panghandapna aya li annaka taqulu lil muannasa dina lapad saepanun mah kamu mengucapkan ke muannasna saepanatun jadi simpulna tinggal lapad saepanun isim ghair munsharif teu ghair munsharif soalna teu terpenuhi syarat hiji wasfiyah betul teu betul dua wajan fa'lanu atau ziyadah alif nun betul teu betul tiga keur muannasna ulah make ta gagal ieu mah keur muannasna make ta maka simpulna atuh teu tulus jadi isim ghair munsharif wa wasfun asliyun wa wasnu af'ala mamnu'ata nithin bitaka ashala juga sifat asli serta wazan af'ala yang muannas nya tanpa takaya ashala wa wasfun jeung wasfiyah asliyun atawa isim sifat asliyun anu asli wa waznu af'ala jeung wazan af'ala mamnu atanisin bari anu dicegah tina diannaskeun bita kumake ta ka ashala seperti lapad ashala anu cureuleuk panonna aya nu nyebatkeun deui anu kabiru-biruan panonna atafna sami jeung nu tadi ataf kana dhamir mustatir tina lapad sorofa baca sareng bismillahirrahmanirrahim wa wasbun asliyun sarengka cegah tina tanwin isim sifat atau wasfiyah asliyun anu bangsa asal wa waznu af'ala babarengan jeung wazan af'ala mamnu'ata nisin
bari anu dicegah di muannas geunana bitaku maketa ka asala seperti lapat asala hartosna anu cureuleuk panona. Kesimpulan tilu wasfiyah babarengan jeung wajan af'ala bari tambahan heula dalam kurung wazan fiil tutup kurung bari muannasna teh bari nalika muannasna teh ku teu ku ditambahan ta contoh ashala. Para pelajar, ayeuna bagian nomor 3 adalah wasfiyah babarengan sareng wajan fiil. Wajan fiil nyata di dieu mah contohan wajan af'ala. Tingali wajan af'ala. Cing ari katerang wajan af'ala tina segi lafaz tina segi makna. Lafadznya, mata kieu kembali kana lafaz ieu. Ari wasfiyah diketawina ku tina segi makna, tina logat, tina arti maknana. Katilu nyata naon barusan wasfiyah babarengan jeung wajan fiil bari syarat eta wajan af'alana ulah kumaha keur muannasna ulah make ta contoh aya lapad ahmar di baris kedua naon ahmar hartosna anu beureum sifat sanes sifat tigai lapadna wajan af'alat af'ala jadi af'alu akhdaru anu hejo sifat sanes sifat tah lapat ahmar jeung akhdar lamun keur muannasna teh cing naon keur muannasna di baris ketiga ada iz yuqalu lil muannasah hamra'u anu beureum imra'atun hamra'u imro'atun khadra'u anu hejo aya teh awe hejo aya wanita buta juga hejo di chat maksudnya buta ijo tuh tingali tahlapad ham ahmar jadi ahmar majang tuduh kana naonna muzakkar muannasna hamro cing make tate cara ngamonaskeunana henteu ahmaro tak berarti tulus jadi isim ghair munsharif. Akhdar naon muannasna? Khadra'u. Make tateup nalika muannasna. Henteu berarti tulus jadi muannasna. Jadi isim ghair munsharif na tulus. Tuh. Itulah tentang isim ghair munsharif. Alhamdulillahirabbil alamin.